Para mitra Kumada Ramang sadayana, alhamdulillah mamjaya yahibar pangduati parwargi, tiasa neraskeun mancen tugas dongeng enteng pangbeberamana di channel YouTube di Mang Jaya Official. Atuh para mitra, mugi-mugi we acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang pangbeberamana. Kasugri kaum dangu di mana wae linggihna para wargi nuju ngadangukeun siaran ieu, mugi-mugi dina kaayaan sehat. Salamina kenging panang tayungan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hatur nuhun parantos Noel subscribe, Noel loceng. Nah, eta loceng priyogi parmita ditoel. Nah, moal disada, moal. Namun disada satengke upami aya upload enggal para mitra tari posting enggal di Mang Jaya Official. Ge ngawartosan ka perangkat mitra gitu nya. Parantos kaluar ieu episode nomor sakieu. Cenah kitu maksad jeung tujuanana gitu. Hatur nuhun, hatur nuhun. Oge nu parantos Noel ieu like-na. Nu sering komen pon kitu deui para mitra nu sering ngabagikeun, mangga bagikeun we ka wargi-wargi urang nu teu acan uninggal pangpangna mah nu kapungkur kantos ngadangukeun dongeng sok atuh kintun teh ayeuna mah dongeng ye Mang Jaya ye ayeuna mah cenah langsung siaran. Atur nuhun mangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun balik ti Nusa Kambangan Karangan Kiliksa dina bagian ka-10. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mangga atuh para wargi, carios nyambung judulna balik ti Nusa Kambangan urang lajengkeun di dongeng karangan Ki Leuksa ayeuna nincak bagian ka-10. Mangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun mugi katampi kalayan kabingahan. Para wargi anu mulia, kocapkeun harita panonpoe beuki luhur, numawa babandang beuki jauh malah mageus kareh tepi ka balai desa. Teu lila sareng rombongan pawadria tepi ka balai desa, didinya geus nyampak palurah jeung para bawahanana. Bareng jeung kitu ti pojok balai desa aya nu ngagorowok koreng Indra nu keur diuk bari udud. Tayohna kaget nempo Rukala. Eh, Rukala? Selamat datang, euy. Aduh, nuhun silain katangkep. Kumaha sileunya ya euy? Ka mana manehna ayeuna? Cek Indra bari nyerenges seuri manehna bebas ditahanan teh. Ditahan teh bae di panjara sabab sajabat ti gede jasana. Memang lain jalma jahat tapi ngan kababawa bungkul. Malah ku palurah geus dipariksa harita para mitra kalayan taliti. Hasilna matak ngagumirakeun ka sarerea ari Rukala. Barang ngadenge aya nu nyarita kitu meni ngaranjung. Terus ngareret ka Indra treup dua panon patutup Indra nyerengeh ari Rukala kekerot. Nahan amarah mata burahai beureum tapi teu nyarita jeung deui tonggongna disurungkeun ku Aki Saruni bari nyarita. Mondong ngaranna geus si Rukala, hayo maju siang beusing diwa buku aing. Aki Saruni keuleun. Tolonyong Rukala ti jongklok ka hareup terus maju deui ka jero balai desa. Ari pawadria geus diuk dina bangku panjang palurah kageteu nempo nu daratang teh pok naros. Pak RK mawa naon ieu teh geuning eta di Borogod kitu jiga-jiga tawanan perang ye. Aduh aduh isuk-isuk geus kadarieu bari bawa babanan. Saur palurah bari neuteup ka Rukala pok pawadria ngajawab. Leres palurah ieu teh teh tawanan perang sung abdi sareng rerencangan wengi tadi teh. Perang sareng dua garong nanging nu hiji kabur. Nu hiji katangkep ieu pisan jalmina sumpa. Pawadria nunjuk ka Rukala. Palurah unggut-unggutan bari nyerengeh ngarasa bungah nu taya papadana jeung reueus boga RK nu kesit jeung tanginas teu lila pok palurah nyarios deui ka sarerea. Hahaha nuhun atuh sok carali ka dieu aduh kuning seueuran ieu teh sareng eta tawanan sok sina diuk dinya teh dina korsi caket Pa RK. Hari saur palurah bari nunjuk kana korsi nu kosong keneh. Ari Aki Saruni jeung Bahuwiha Wihara katut hansip. Dariuk hampir bareng pok palurah naros deui ka pawadria bangun daria naker. Saha ngaranna Pa RK eta teh nu geus diparik jadi tawanan teh?
nages diparisa atau acan. Ite nu disebat rukala teh apa dupi nu kabur teh silenya isun. Jawab Pawadria bari manggut. Palurah Imut socana neuteup seukeut karukala keur kitu Torojo Indra nyampeurkeun. Gek diuk jigireun Pawadria tapi teu nyarita cicing we ngabandungan keur papariksa. Lila pok palurah sasauran deui. Oh rukala ngaranna teh. Halus pisan ngaranna teh tapi anyakan ingang ka jalma jahat. Dedeuh teuing rukala anjeun geus salah tincak. Paingan atuh Indra gogorowokan tadi da geus wawuheun meureun. Kumaha anjeun betah jadi bangsa teh rukala? Palurah naros ka rukala nu ditanya teu ngajawab. Kalah ngeluk tungkul bari renghap ranjung sarerea jempe. Atuh pok palurah naros deui. Dina kalaka ngahuleng. Pok jawab nu yakin da moal dipahala ku kuring oge. Ngan hayang nanya bungku asal kudu jujur ngajawabna. Sok jawab heula nu tadi, betah jadi wangsa teh. Rukala tetep ngeluk tungkul. Tapi lila-lila majung nyengkatkeun sirahna, pok ngajawab kalayan tegas. Aduh mah bangsat balurah. Teu maos jenten bangsat eta mah sesebutan batur we. Cek Rukala bari terus tungkul. Cakakak palurah gumujeng malah sarerea geseuri. Ha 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 ya kitu na aya anjeun Rukala. Nyatana naon ari mung disebut bangsat mah lantaran memang hanap teuing. Siga nama pantas pikeun anjeun disebut garong kitu meureun nya. Garong geus sanes palurah, jawab Rukala tetep tegas. Nyatana naon ari mung mah da kuring ngamua maksa. Lantaran ubaka ngabuktikeun ka anjeun mah lain caritan anjeun. Tapi kalakuan jeung pagawean anjeun jahat. Rek cicing heula kuring rek nanya kana geus nangkep ka anjeun. Saur palurah bari terus ngareret ka Pawadria. Pok naros kalayan salse. Paerka na geuning kitu manusia teh. Disebut bangsat mung disebut garong komo. Na kumaha ieu teh nu sabenerna na geus yakin yen ngaran Rukala teh bangsat cing jelaskeun heula. Saur palurah bari neuteup ka Pawadria. Pok Pawadria ngajawab. Ari perkawis ngaku sareng teu nama eta mah da parantos biasa tuh palurah. Jarang aya bangsat nu daek jang naon teh disebut garong. Tangtuna geus moal ngaku nanging abdi mah moal nyebat bangsat moal nyebut garong. Eta mah kumaha saena bae nanging nu yakin. Jalmi nu jenengan Rukala wengi tadi kapenak nuju ngelampreng di lembur koyan. Nu janten tanggal waler abdi kanggo ngajaga keamanan. Atuh sajabi ti kitu Rukala ngider tengah wengi. Bari tergos kula makideung. Atuh salajengna deui Rukala teh parantos nganiaya ka tilu rona dugi ka kapaehan tiluanana. Salajeng deui dumasar kana katerangan ti Jang Indra yen Rukala jeung sileunya teh pagaweanna ngagarong. Atuh ditambih deui ku katerangan ti Bahwihara yen bumina parantos kaunggahan ku garong. Kalain seueur hartana nu ical. Hal ieu parantos dilaporkeun ka bapa kamari. Atuh sajabina ti kitu anu nangkepna teh sanes abdi nanging dibantu ku Aki Saruni sareng ku Bahwihara sarta dibantu ku Tilorona. Tah ku jalaran kitu ayeuna mah mangawai nyangakeun ka palura. Nah Rukala teh bari disebut bangsat atawa pigarong eta mah teu langkung palura nanging kanggo namihan katerangan tiasa naros ka Aki Saruni sareng ka Bahwihara kitu deui ka Jang Indra nu kaleresan ayeuna aya di dieu. Tah kitu katerangan ti abdi mah palura? Cek Pawadria nerangkeun ka Ayang Rukala atunyeh palurah Imut pok nyaur deui. Kahar diatukeun urang pariksa deui nu leuwih taliti. Da memang ari nurutkeun katerangan Indra mah kitu. Tayna kumaha nurutkeun Bahwihara na Rukala teh yakin jalmi jahat. Palurah ngareret ka Bahwihara nu ditanya gancang ngajawab. Yakin palurah? Margi lomari abdi parantos nu da seusina sun dikukur ku si Rukala jeung sileunya teh. Mari maupun kajantan anu ngin kamari parantos dilaporkan ke palura teh. Pokoknya maabdi mangaros yakin yen si Rukala jelma jahat. Pagaweanana ngagarong kudu dihukum jelma kitu batu tetuman mata ngaruksak. Bahwihara menit tegas nyaritana. Si ganu hayang puas pisan. Palurah maukur Imut mariksa jelma nu terus terusuh jeng tekasar tenang. Kaharti ge sakitu ge cukup. Ngan perkara ngahukuman mah lain bagian urang. Aya deui nu leuwih wajib. Tah ayeuna kuring rek nanya ka Aki Saruni. Kumaha pamadegan Aki mangabdi pasihan katerangan supantos langkung yakin? Sateu acana
Iya, babana dibantun ke kacamatan ku abdi. Suruh palurah bari ngareret ka Aki Sarun. Atuh nuhun palurah, aki teh parantos dipercanten. Kamu maparin katerangan sun. Ngunaan Sirukala sarang sileunyai kieu salarisna mah palurah. Sileunyai sarang Sirukala teh aya kawitna mah murid Simkuring. Nanging guanana parantos lami teu aya nepangan ka Simkuring teh. Teraya wartos, teraya nalartanana. Nanging kaleresan dinten kamari pasosonten, Sirukala sarang sileunyai daratang ka doropo. Si ganu inya ngaku keneh ka guru si ka Simkuring teh. Ngaku guru ka Simkuring. Nyaku Simkuring ditampi kalayan kabingahan nanging eta dua jam teh bade mundut diwara deui ulin silat nanging ku Simkuring diwirid teh kana pangajaran akhlak sareng kalakuan sadidinten nya aduhna mah ge bubuka sarta canaya satengah jam duanana ngajak-ngajak amitan sarta teu kenging dihalangan nu saterasna tinggal leos we ningalkeun rorombok rupina bae ngaraos hanyeuh. Peda ku Simkuring teu dipapatahan kana juru silat nanging dipapatahan kana pijalanan nu hade. Atuh salajengna tadi wengi aki giring arona di lembur moyan sumargi dipundut urung ku Jang Badri Aceh sarta kaleresan Simkuring teh hasil newah hiji jalma anu dicuriga margi kaayana matak sajampang malih mah tilu rona janten korban su barang ditewak teteh lah Sirukala nyayo pisan jalmina su. Janten ayeuna mah yakin Sirukala teh jalmi jahat. Sarta Simkuring sajabo boleh ka palura. Yen Sirukala sareng sideunyai, ayeuna sanes murid Simkuring margi kalakuanana tojaiya. Patukang tonggong sareng harepan Simkuring. Malih mah Simkuring janji ka diri bade milarian sideunyai dugi ka kapanyakna asu. Sarta upami katewak bade dipasrahkeun ka wajib. Da kitu katerangan ti aki teh, cek Aki Sarun. Nyarita bangun sumanget naker lantaran memang bener-bener keheul kadua muridna nu mengpar tina ajaran nu sabenerna. Oh janten kitu nuhun atuh Aki. Eta katerangan kalintang saena sarta kuring percanten kana kasauran Aki. Malah ngaraos bingah ku ayana Aki. Kagungan maksad bade milarian sileunyai tah ku lantaran kitu. Abdi ngahaturkeun nuhun ka salira Aki, mudah-mudahan laksana sakumanu dimaksad ku Aki. Lain kuring bade tumaros ka Aki, bilih Aki peryogi ku bantuan, mangga geus saurkeun. Naon nu tiasa disangakeun ka Aki? Saur palurah bari neuteu. Aduh nuhun palurah upami tiasa mah Simkuring teh bade nyamut Jang Indra. Bade dibantu milarian sileunyai margi tangtos Jang Indra teh bakal terangeun ka panyumputan sileunyai. Damung sakit we kapariogian Simkuring teh. Jawab Aki Saruni bangun dari anaker. Leng palurah ngahuleng bakat kubing. Lantaran Indra mah dibutuhkeun pikeun mereka terangan kapa tugas di kacamatan. Tapi akhirna pok palurah ngawaler. Kahartos ki kahartos. Eta teh saya pisan nanging hanyakal ari Jang Indra kalintang diperyogikeunana ku Kuring teh. Kanggo masihan katerangan ulangkung eces, ulangkung jelas. Kapara patugas di kacamatan atanapi di kantor polisi. Nanging kanggo ngarengankeun pada malan Aki mangga ayeuna mah taros we Jang Indrana. Nya di mana panyebutan jahat? Rupina mah ku katerangan ge tiasa Aki. Saur palurah bari ngareret ka Indra. Budi reret umuk tanang ngarti. Oh, mangga atuh palurah sae kitu. Keun ku Simkuring bade ditaros Jang Indrana ujang cobi Aki pasihan terang na di mana panyumputan sileunyai teh ujang terang adana pinte cek Aki Saruni bari ngareret ka Indra pok Indra ngajawab katenan we atuh terang maki sileunyai mah sok matuli di guha pernahna di lamping Gunung Pariuk pernahna ka Pali Kidul rada ngulon rupina Aki ge uninga ka dinya mah sakitu we katerangan abdi mah. Mudah-mudahan aya manfaatna kanggo Aki. Oh, syukur ujang syukur. Kahardi ku sakitu ge, da Aki ge nyaho ari ka Gunung Pariuk. Keun rek diteang ka dinya ku Aki, sarta rek ditewak sina beunang. Urus tuyung sileunyai da. Nuhun ujang, Aki Saruni kacida bungahinana ngadenge katerangan ti Indra. Dah kitu ae mah Aki. Rupina cekap sakitu ge atuh salajengna mangga ilmu geura maruli.
sarta ieu babanang ditampi ku kuring ayeuna kene bade diteraskeun ka kantor polisi pikeun diayakeun paparikasaan leuwih taliti. Ngan bahwihara nu parantos kabongkaran bumina wayahna kedah ngiring bilih di ditu Priyogi ku katerangan ulangkung jentre. Tah kitu wae ayeuna mah, saur Palurah bari ngareret para mitra kasarerea. Dan hari rukala ngeluk tungku teu loba carita harita teh para wargi sadaya. Masyaallah. Para mitra anu mulia, geus kitu mah tuluy arinit deui. Pawadria mulang kalembur moyan jeung hansip saurang. Aki Saruni mulang kalembur lio ari Palurah angkat ka kacamatan dibarengan kubah bihara. Sarta harita ngagiringkeun rukala jeung Indra nu saterusna rukala diparikisa kudu wajib. Sanggeus sagarupana beres Palurah jeung Bahwihara mulang deui kalemburna ari Indra dibawa kudu wajib tapi teu dianggap hiji sakitan ngan saukur butuh kurupa-rupa katerangan. Ari rukala kulantaran kalakuan tetep kasar jeung teu boga kasopanan manehna dikirimkeun ka kota pikeun diparikisa leuwih taliti deui di pangadilan. Tuna heula kaayaan rukala jeung Indra kitu di Palurah jeung Bahwihara aina caturkeun Aki Saruni manehna jongjon leumpang ngajugjug ka lembur lio lantaran hayang buru-buru tepung jeung pamajikanana sarta hayang geura ngabejakeun pamanggihna. Teu kacatur di jalana Aki Saruni geus tepi ka lembur lio barang serog kabeneran papanggih jeung Mang Ihsan. Pok Mang Ihsan nanya ka Aki Saruni bangun kaget. Uluh-uluh, muli di mana ki wajah kieu paranto sumping ti panjabaan? Nah di mana kulem teh? Cek Mang Ihsan bari neuteup ka Aki Saruni. Muli tanya regeureun heula pok ngajawab. Ih, Alijang Ihsan, apaan aki teh tasmilu ngarona teh has? Tas di lembur moyan malah mahasil aki jagis bisa newaki di bangsat. Aina geni setorkeun ka kota bangsatna ujang. Aki Saruni ngarasa reueus pedah geus bisa mantuan ka pawadria. Dina raraga nangkep jalma jahat atuh Mang Ihsan mani olohok pok nanya deui. Oh, muli di lembur moyan aki teh. Paingan wayah kieu name muli. Di bangsatna seberapa urang ki? Seueur teh. Ah, teungan dua hulu. Nu sahulu kabur, sahulu deui kacara ku aki. Lalakona mah panjang teh Jang Ihsan. Duh, urang ka imah aki. Urang sakalian ngobrol di ditu jeung deui aya perlu ka Jang Ihsan aki teh. Rempung teu rempung Jang Ihsan teh dipaksa ku aki. Cek Aki Saruni bari nyerenge. Puguh Mang Ihsan reuwaseun. Ieu rek dipaksa kumaha ri aki? Boga dan sodosa naon abdi teh dara rasaan mah bageur. Tarangaheuyeun ka aki. Oh, hayu we urang ka imah aki. Di ditu urang bajamikeun lantaran lalakona panjang. Yuk, ulah loba teuing carita. Cek Aki Saruni bari ngalengkah terus leumpang lalaunan ngajugjug ka imah. Ari Mang Ihsan teu nyarita deui, najan can ngarti ge cicing we. Terus nuturkeun ka Aki Saruni, pok ngomong sajroning hatena. Ih, kutu puguh hari aki mana rek naon cina kejeng maksa kai. Duh, padang siang rek nyarati nyaritakeun lalampahan si Huning pedagis ngalaan daun cau di kebona. Tapi ah sapira aku aki-aki rek itu petak narek naon atunya. Kitu gerentes hate Mang Ihsan tapi tetap leumpang nuturkeun Aki Saruni. Geulit sawatara waktu serong ka imah malah kasampak teh pantona muka lantaran ini Saruni keur ngadaweung bari nyeupa. Geuning teu dia aki kumaha kaya di lembur moyan teh. Aki Saruni, aya para mitra. Terus harita teh para mitra sadaya. Asup ka tepas Aki Saruni teh lantaran diukna ngahalangan abunten yeuh nu ngahalangan nini sini nini menjeung. Mang keun nini kami teh capek keneh bang nyongkotkeun heula cing teh anggur. Ulah wae kadatanya bari naoge. Jawab Aki Saruni bari gek diuk dina korsi malah Mang Ihsan geges diuk. Ih, si aki mau meni pedit kitu ditanya kitu-kitu bae meni hese. Teu cara ari nanya ka kami meni kudu buru-buru dijawabnya. Ini Saruni kukulutus. Tapi kituna teh bari ngaleos ka dapur teu lila geges balik deui bari mawa cai enteh sateko. Jeung gelasna dua siki terus dituna dina meja bari nyarita deui. Peka tuka dinya geura nginum aki tah caina loba. Cek Nini Saruni bari geuk diuk dina korsi. Terus ngabulaeh nyeupah ari Aki Saruni teu ngajawab. Gap kana gelas terus dicician meni pinuh. Regot nginum sanggeus rada lila pok Aki Saruni ngamimitian nyarita.
Waduh, cilaka urang deh ini, geus katipu ku baruda. Malah lamun kami teinit maka lembur moyan, sigana bakal leuwih cilaka. Kami bakal disangka jalma jahat ku salarea gitu. Cek Aki Saruni bari ngusapan janggot nu geus bodas. Nini Saruni reuwaseun kakara ngarasa kaget ku caritaan salakina. Malah Mang Isan ge meni olohok bengong. Nah kumaha kitu bae teu palaruguh teuing nyarita teh. Ujug-ujugna bae cilaka we. Nah kumaha cilakan jeung kumaha lalakona? Cing bejana tu kami mengharti. Cek Nini Saruni bari kerung panoneuteup ka salakina. Malah pok Mang Isan pipilu nyarita da puguh ngarasa reuwas. Mohon dia bikin ngaros kaget gitu. Kaget nutaya papadana. Nah naon atuh nuparantos kajantanan teh. Naon margina aki nyebatkan cilaka teh. Sereng naon margina abdi bade dipaksa ku aki kadieu. Mang Iksan nanya menimurudul. Aki Saruni rada ngahuleng nyeh seri letik pok ngejawab bangun salse. Hehehe. Kieu sabenya nama nini kitu di kajang Iksan. Ayeuna ku aki rek diterangkeun, aki teh boga murid dua hulu, ngaranna si Rukala jeung si Leunyai. Baretona mah teh dua mangkruk teh bageur, tapi naha atuh? Sanggeus heubeul teu katalingakeun ku aki. Si Nurus Tunjung teh jadi jahat, malah mah jadi garong. Sarta nu ngagarong imah bawihara, manusana teh si Leunyai jeung si Rukala. Waduh, aki teh mun asa ditinjak kulu ari ras kulu jadi murid. Baheula masuk diagulkeun pedah kalakuanana bageun. Kana pangajaran babari ngarti, lamun dipapatahan sakali sok ngarti. Calakan tur teh bisa, tapi nya ari ayeuna bet sabalikna. Aduh. Susah aki teh lantaran pusing ku dua murid nu kurang ajar. Aki Saruni garo-garo teu ateul sedengkeun Nini Saruni jeung Mang Isan. Meni colohok sakedapan mah tingharuleng bae sigana teu percaya. Mang Isan unggut-unggutan bari gogodeg ari Nini Saruni istighfar bari rumenghan. Astagfirullahalazim. Nabat kitu patut cenah babanyi teh. Nyerahkeun ka gurunya ngahina ka kolot. Dipikirnya teh mulang tai. Sangka bat kitu kajadianana babanyi teh. Lamun geus kitu rek kumaha tu aki narek diantep wae kitu. Cek Nini Saruni bari neuteu. Ka Aki Saruni nu ditanya pok ngajawab. Kieu rencana aki jeung Nini. Kulantaran aki teh ngarasa era jeung hawira asa ditincak kulu ku si Leunyai jeung ku si Rukala. Poe isuk aki rek init pikeun nyangan si Leunyai, lamun geus beunang rek disetorkeun ka wajib. Lantaran lamun diantep mah matak damahan cilaka. Terkadang diri aki bakal kababawa atuh sabab kalakuan hiji murid jeung nu jahat. Tanggung jawab jadi guruna. Tah kitu maksud aki teh. Ngan rada enteng sigana mah sabab si Rukala mah geus katewak peuting tadi. Wacan nanti ngasih Leunyai unggul. Oh, jadi kitunya syukur atuh aki. Nuhun ari geus aya nu beunang mah. Malah si Leunyai kudu buru-buru katekuk teteh. Bisi ngerahkeun ka urang ongkoh. Terus tunjung boga muridnya. Aya kadua mulang tarima. Ya makalah kang ngahina. Duh, namun kami bisa silat di parieuskeun da beuheungna si Leunyai ku kami. Cek Nini Saruni bari kebeta. Mang Ihsan nyerengeh seuri tapi teu nyarita. Oh, kitu. Aku kami ge moal diantep atuh. Tapi kami teh butuh ku pibaturan lantaran sorangan mah keung. Tara aya pibaturan ngomong jeung deui kurang hade ini dan sorangan mah. Kulantaran kitu kami rek ngajak Mang Ihsan kitu. Cek Aki Saruni bari ngareret ka Mang Ihsan. Nini Saruni pok nyarita deui. Ya heuh atuh kudu aya batur bari naoge. Tara aya keur apa ku kumaha? Bapak kuna bisi ngaya bahaya teteh. Mulai nulungan ari sorangan mah. Ari Jang Isana daek milu ulin jang si aki. Nini Saruni nanya ka Mang Isan bari ngareret. Ugu Mang Isan meni ngarenyad pok ngajawab. Ih keulan ini lah oge aki. Tadi macan ngarti yete na kudu kumaha maksud aki teh. Mun maksud kumaha maksud aki teh. Kamu naon mati ngajak abdi sagala atuh yete. Cing atuh pasihan hela terang abdi teh. Mula kejebat sangem lamun can puguh pilampahin mah. Cek Mang Isan bari neuteup ka Aki Saruni. Ari Jang Isana teu dijengkeun caritana aki tadi. Jang Isan daek teu daek rek dipaksa rek diajak neangan si Leunyai. Lantaran si Leunyai geus puguh jadi garong. Nu ngaruksak jeung ngarugikeun ka balarea. Kulantaran aki teh geus kolot jeung geus kurang tanaga pikeun nyewak si Leunyai.
kudu hati-hati, bising aki mangi cilaka. Kagulan terang gitu, aki rek menta kariduan ti Ujang supaya daek maturan aki saliran yang ansilenyai. Itu pamenta aki teh, kumasanggup pada wanda Ujang. Cek aki Saruni bari netep meni antem, kuleng Mang Isang ngahuleng bari mikir. Harita teh para mitra sadaya, manehna teu gagabah rek nyanggupan pamenta aki Saruni. Bisi kurang hade balukarna, akhirna pok Mang Isan nyarita deui. Naso heula para mitra, naso, naso. Para mitra anu mulia, harita atuh para mitra Isan tuluy nyarita. Kahartos pamitu makin nanging kumaha atuh apan? Milarian ujahat teh kedah sadia pakarang. Kedah tiasa ngabela diri, sedang abdi, tetiasa naon-naon kena pencata wasilat kita tiasa. Mau pemikir duki mual matak bahaya ke abdina. Iulah salam panjang Isan. Jauh-jauh mual di kita gelut ku aki ge. Ngan sakadar maturan bukul, ngara aki tegeng tei. Jeng tei ngara ayan uwe beja kalemur di mana aki, mangi. Kacilakaan, atawa cek paribasana katerap galingging panas tiris. Ujang mah mau adik kita gelut, kan bayi aki nu gelut mah. Ujang mah cicing-cicing weh. Laki gak sanggup kene ngalawan jelma saya sema. Bila kadar silenya, mau sabar aka gagahan anak. Sabab ada, sabab bang abisan aka bege. Ti asal nanti aki, paling kata bahan sautak seutik tinu sejen bang arti nage. Cek aki Saruni, estu ngayakinkan pisan. Nyari kitu mah tena naon ki. Abis sanggem maturan aki, nanging bade sabara dinten milariana teh. Cekap saminggu, cek Isan bangun panasaran. Sabab labun lila teing mah cilaka, sabab maneh nage boga anak jeung pamajikan. Nukudu diparaban, mun eueuh anu usaha mah bisa barabe. Tapi untung aki Saruni surti. Inya cang tue, ari lilana mah jangarana geneangan. Cepubu nu disusul na. Jeng teu bisa dipastikeun dilana eta mah nya sabeunangna we. Teuing saminggu teuing dua minggu. Gumantung kana kaayaanna nangke. Tapi yang Isan ulah salempangkeun anak pamajikan yang Isan mah. Daharna ku aki dicukupan. Da loba bari maja aki tinggal menta we ka sini ni. Oh nya nuhun atuh. Da kitu maksud abdi ge nanging. Kumaha ku nini kawidian? Da kedah nini atuh nu kagungan embutan kitu teh. Ulah salempang Jang Isan keun bae ku nini diurus. Nu kitu mah pokona mah Jang Isan asa daek leuwih jeung si aki. Baru dah katut inungakeun ya urang urus ku nini. Cek Nini Saruni bari neuteup ka Mang Isan. Puguh Mang Isan meuli bungaheun lantaran memang susah kaayaan harita. Pakulian eueuh ngeboncau aya nu eueuh, ngeboncan aya caina. Sedeng peujit mah tetep kudu dieusi kaayaan pangajak ti aki Saruni itung-itung ku limacul. Nuhun atuh nini upami kitu mah abdi naregreg. Mangga abdi bade maturan aki sok sanaos dugi ka iraha bae oge. Abdi bade bumela ka aki etang-etang ngiring milari pangalaman. Cik Mang Isan mah mangitkeun kasanggupanana geus kitu mah atuh teu loba dicarita. Lantaran babadamian geus rengse saterusna aki Saruni jeung Mang Isan ngobrol ngaler ngidul sagala dicaritakeun. Utama nama aki Saruni ngadongengkeun lalakon dina mangsana newak rukala. Kacaturkeun isukna aki Saruni jeung Mang Isan geus amitan karudi imah. Duanana geus sagedang dan aki Saruni make pakaian jawara. Sanajan geus kolot tetep gagah kene. Da puguh kasipuh ku pangabaruh ka patri ku pangarti. Dibaturan ku Mang Isan awak tegep da puguh tukang digawe kasar awak seseng jeung gede tanaga. Sangga segala tarap tibral aki Saruni jeung Mang Isan ngamimitian leumpang. Ningalkeun lembur lio, rek neangan sileuy nyai sarta rek dipasrahkeun kana wajib. Leumpang beuki lila beuki jauh, malah mah akhirna mah srog ka sisi leuweung. Terus ngajak mapai jalan satapak paranti nu ngarala suhu. Panon poe beuki lila beuki luhur, panas meni moreret padahal harita teh dipileuweungan. Atuh komo lamun dipilemburan anu langka ku tatangkala. Para mitra perlu na tatangkalan teh kieu. Lantaran para mitra sadaya tatangkalan bisa ngajadikeun eta tempat jadi naon teh lah. Kumaha iuh para wargi sadaya. Iuh hawa seger.
Itu tuh para wargi sadaya. Murnu margi kumargi kitu di maratos soslami dianjurkeun. Samalah jas paragi tekad jadi tekad di sarerea. Yen urang kudu micinta kana pepelakan. Kitu para mitra. Ulah ngan hayang nuar wungkut tapi kudu cinta kudu resep kana melakna. Kitu. Margi upami seueur pepelakan mah hawa teh para mitra jadi seger. Moa sangar, moa karosna teh moa. Alah moa sangar karosna teh para mitra. Sedang bayang yang sinaja moa upami seueur pepelakan mah atuh. Kitu di antawisna. Wah, sabadaya pepelakan, aya sasatoan, aya manuk, lah semacam-macam para mitra. Muter gena. Muter para wargi sadaya. Sili berean. Urang ngijin pepelakan teh sili berean atuh urang mitra naku mah atuh baru kan. Naon sili berean na. Pan urang napas yang ngaluarkeun napas para wargi sadaya. Napas diolah ku pepelakan kaluar jadi hawa nu bakal diseuseup ku urang. Kitu diandawisna pamisiangna kitu. Mangga urang teraskeun. Heuleut sawatara waktu Srog Aki Saruni jeung Mang Ihsan ka hiji tempat. Kaayaan di dinya rada caang ti loba tatangkalan nu galede. Reg Aki Saruni heureun heula ari Mang Ihsan gek diuk dina tunggul. Pok nyarita bari ngahegak lantaran cape urut nanya. Ki, kemana tujuan urang teh? Mangagun bet ka gunung ki, ari silunya teh di mana tempatna teh? Cek Mang Ihsan bari neuteup ka Aki Saruni nu dicanya can ngajawab. Kalah rara treret siga aya nu diteangan. Unggal tempat ditempoan sanggeus rada lila. Gek diuk deukeut Mang Ihsan pok ngajawab kalayan salse. Yang Ihsan, urang teh rek ngajugjug ka lamping Gunung Pariu sabab nurutkeun katerangan ti Jang Indra. Panyumputan seuleunya teh aya di hiji guha di lamping Gunung Pariu. Tapi aki rada bingung lantaran lamping Gunung Pariu teh lega. Jeung deui kacida heseuna loba watu nu sareukeut. Loba gawir nu nangtawi, namun kurang hati-hati mah matak cilaka. Tak itu tujuan urang ayeuna teh. Ari Jang Ihsan geus nyaho ka Gunung Pariu. Gunung Pariu teh acana di maki. Tapi ari ngaranna mah Parantos naon teh nguping tim sanes. Da sok loba kabejakeun atuh di dinya mah. Jawab Mang Ihsan bari rumeng lantaran ngarasa seungah. Ari ka gunung kuku ka Gunung Pariu mah nugas kabejakeun rada angker jeung loba sato negara lah. Aki Saruni ngahuleng sakeudeung. Pok nyarita deui. Nyakeun bae atuh hayang can nyaho mah. Da aki ge kabeneran geus nyaho ieu. Sabab baheula dina waktu keur ngora. Kungsi ulin ka Gunung Pariu. Tapi da lega patepanana deui euy. Hayeuna teuing kumaha heula yeuh teuing kudu ka mana heula. Na meuning ka kalera tol ka kidu. Bingung aki teh. Cik Aki Saruni bari musapan tarang sareng waktosna ka Bujeng Seuh.